ngarau irah tapura margi kantun dua mingon deui bebasna parapun panawa nyamur hukuman anu tangtos. Prabu Yudhistira gentos jenengan janten wijah kangkang sedengken Bima janten jagal Birawa. Raden Arjuna gentos jenengan janten Raden Kanti Warahatnala. Nakula Sadewa Kantri Pala Sareng Dharma Ganti. Sedengken Prabu Yudhistira cepeng dama janten penasehat umum di Nagara Wirata. Bima janten jagal tukang mencitan banteng, tukang mencitan sapi kelayan muning. Sedengken Raden Dipati Arjuna janten pelatih tari